Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah yang Maha Ghafur, yang mana alhamdulillah sebab kudrah beserta iradahnya kita semua bisa berkumpul lagi di masjid yang mulia ini dalam acara kajian mingguan kita, yaitu kajian mingguan Asy-Syahadatain. Mudah-mudahan datangnya kita ke haflah yang mubarakah ini diberikan oleh Allah ketenangan di dunia dan kesenangan di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tidak lupa salawat dan salam semoga tercurah limpahkan kepada baginda alam Sayyiduna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada para sahabatnya, tabi'in, atba'ut tabi'in, sampai kita selaku umatnya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para jamaah yang saya hormati dan Allah muliakan, qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi urumihi wa bi barakatih. Berkata mama ajengan musannif Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam hikmahnya yang nomor ke-14. Al-kaunu kulluhu zulmah wa innama anarahu zuhurul haqqi fi. Faman ra'al kauna walam yashhadhu fihi aw indahu aw qablahu aw ba'dahu faqad a'wajahu wujudul anwar wa hujibat anhu syumusul ma'arib bisyuhubil athar. Terjemahannya hikmah ini, kata mama ajengan musannif, al-kaunu, adapun alam semesta ini, kulluhu dzulmah, semuanya gelap. Wa innama anarahu, dan pastinya menerangi terhadap alam semesta ini, zuhurul haq, nampaknya Allah subhanahu wa ta'ala fihi, di dalamnya. Paman ro'al kauna, barang siapa melihat alam semesta, walam yashhaduhu, namun ia tidak bisa menyaksikan Allah fihi, di dalamnya, au indahu, atau disandingnya, au qablahu, atau sebelumnya, au ba'dahu, atau sesudahnya, faqad a'wajahu wujudul anwar, maka ia tersingkap atau telah luput daripadanya cahaya-cahaya. Wahujibat anhu, dan ia dihijab dari kemakrifatan yang seperti matahari dengan asar-asar atau makhluk-makhluk yang seperti awan. Nah, itu terjemahnya daripada hikmah yang ke-14 ini. Adapun penjelasannya begini para jamaah. Al-kaunu kulluhu zulmah. Kaun di sini ta'rifnya ma siwallah, atau alam semesta. Alam semesta ini mencakup zat makhluk
zat semua makhluk, sifat semua makhluk, dan semua perbuatan-perbuatan makhluk. Al-kaun di sini. Kulluhu dzulmah, semuanya gelap. Itu. Gelap di sini maknanya bisa tidak ada, bisa sesat, bisa juga jahat, keji dan jahat. Berarti kata Mama Ajengan Musannif, alam semesta ini baik dan makhluk, sifat makhluk dan perbuatan makhluk, semuanya itu tidak ada, tersesat dan juga jahat. Wa innama anarahu zuhurul haq. Inarah di sini kata Mama Ajengan Musannif maknanya satu, bisa al-wujud, ada. Kedua, hidayah. Yang ketiga, kebaikan atau yang disebut dengan hasanah. Alam semesta baik zatnya, sifatnya, af'alnya, perbuatannya, semuanya tidak ada, tersesat, jahat. Namun bisa ada, bisa dapat petunjuk, dan bisa baik kalau nampak di situ Allah. Jadi semuanya selain daripada Allah itu jahat, tidak ada. Jahat, tidak ada, dan tersesat. Bisanya ada, dapat petunjuk, dan juga baik karena nampaknya Allah di situ. Maka kata Mama Ajengan Musannif, barang siapa ketika melihat alam semesta ini namun tidak menyaksikan, tidak musyahadah akan nampaknya Allah di situ, atau di dekatnya, atau di dekat alam semesta itu ada Allah, atau sebelumnya ada Allah, atau sesudahnya ada Allah, maka ia tidak akan mampu, alias dia tidak akan bisa meyakini keberadaan alam semesta tersebut, meyakini daripada petunjuk dari alam semesta tersebut, dan tidak akan mendapatkan kebaikan dari alam semesta tersebut yang ia lihat. Dia akan terhijab, kata Mama Ajengan Musannif. Untuk lebih mendekatkan pemahaman, kita ambil saja satu dari al-kaun ini adalah perbuatan kita saja. Perbuatan kita itu Pak ada dua. Ada yang baik seperti ibadah, dzikir, seperti ini. Ada yang buruk, ya seperti maksiat seperti itu. Nah, kata Mama Ajengan Musannif, barang siapa yang mengerjakan yang baik atau yang buruk, namun
tidak musyahadah kepada Allah di dalam perbuatan itu semua, tidak menyaksikan wujudnya Allah di dalam itu semua, maka yang baik bakal jadi buruk, apalagi yang buruk akan semakin buruk. Misal kita dzikir nih, atau sholat, atau sedekah, atau apapun ibadah-ibadah, tapi kita di dalamnya tidak musyahadah kepada Allah, maka dzikir kita, ibadah kita, sholat kita akan menjadi maksiat, sorot ta'atu maksiatan. Maka dzikir kita jadi maksiat, sholat kita jadi maksiat, puasa kita jadi maksiat, sedekah kita jadi maksiat. Apa alasannya? Kok bisa jadi maksiat itu ibadah? Sabab teu musyahadah ka Allah, li'annahu la yakhlu an ujbin wa riyain wa sum'atin wastinjajin. Karena seseorang apabila ibadah namun tidak menyaksikan Allah di dalamnya, alias tidak menyertakan Allah di dalamnya, maka ibadahnya itu tidak akan luput dari ujub, tidak akan luput dari riya, tidak akan luput dari ngerasa mampu. Gitu. Makanya ketika kita taat disertai dengan ujub, disertai dengan riya, disertai kita ngerasa mampu, itu jatuhnya taat jadi maksiat. Gitu. Ya kalau seperti itu mah dzikir kita, sholat kita, ibadah kita, jangan harap ada efek-efek yang positif bagi kita. Yang ada justru kudu ditobatan eta taat gitu. Dalam orang ibadah disertai dengan ujub, disertai dengan riya gitu, ngepek nate engke ya tina ibadah teh gitu, lain mawa tenang kana hate, tapi bakal mawa ka urang naon cenah, hasud ka batur, iri dengki, dendam gitu. Ibadah-ibadah, salat-salat, urang teh dikir-dikir, tapi ketika melihat orang lain itu akan timbul benci, dihina ku batur nyeri gitu, lamun dipuji ku batur ngelambung gitu. Efek tina eta ibadah teh. Tapi sabalikna cenapa, lamun orang maksiat gitu, tapi bisa nyaksikeun Allah dina eta maksiat, maka eta maksiat jadi taat. Orang maksiat tapi orang bisa musyahadah ka Allah dina eta maksiat, bisa nyertakeun Allah dina eta maksiat. Depan maksiat pada hakikatna usaha pada hakikatna mah ku Allah teh maksiat. Tujuanna naon? Supaya orang ingat ka Allah bahwa orang teh ternyata makhluk yang lemah, makhluk yang pinuh kabutuh ku Allah, jeung makhluk anu rendah. Tujuanna kitu. Dari situ akan timbul nanti hayang taubat gitu. Itu tujuanna Allah mere maksiat ka jelema teh gitu, supaya urang daek tobat. Tuh, ngan jelema moal kalah kumaha ge tina maksiatna daek tobat, lamun dina maksiatna
teu musyahadah ka Allah, teu bisa nyaksikeun Allah. Karena lamun bisa nyaksikeun Allah mah dia akan merasa bahwa dirinya itu penuh dengan kelemahan, penuh dengan kehinaan di hadapan Allah. Dari situ dia akan mau tobat. Gitu. Kan ketika saudara para ulama, para hadirin sadayana, seseorang tobat dari maksiatnya, maka saur Kangjeng Nabi, semua daripada kejahatan-kejahatannya, maksiat-maksiatnya Allah ganti jadi taat. Gitu. Untung lamun orang bisa musyahadah tuh. Kapan orang sadayana ya termasuk abdi ngaku sendiri tukang daripada maksiat, Pak. Tapi ketika seseorang benar-benar tobat ka Gusti Allah, itu dari maksiatnya ini, maka semua dosa-dosa yang kita lakukan dulu-dulu Allah hapus dan Allah gantikan dengan taat alias dengan pahala. Jadi dosa orang itu jadi amal soleh lamun ditaubatan gitu. Makanya kata ulama, idza taba binadzunub saratid dzunubul madiyah hasanah. Apabila seseorang taubat dari dosa-dosa, maka jadilah dosa-dosa yang sudah berlalu itu jadi sebuah kebaikan, katanya gitu. Tak untungna lamun orang bisa musyahadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala dina setiap perbuatan. Makanya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanah wallahu ghafurur rahim. Dan mereka-mereka yang kami gantikan kesalahan-kesalahannya itu menjadi kebaikan. Saha jalma anu ahli maksiat namun dina maksiatna ia musyahadah ka Gusti Allah sehingga ngarasa hina dirina, daek tobat ta maksiat-maksiatnya yang dulu dia kerjakan digantikan oleh Allah jadi sebuah kebaikan. Eta untungna lamun orang bisa musyahadah ka Gusti, tapi sabalikna urang teh getol ibadah. Getol orang teh ibadah teh itu gitu. Tak pernah katinggalin wadipah gitu. Namun orang teu musyahadah ka Gusti Allah dina eta ibadah, maka ibadah orang teh gitu jatuhna maksiat gitu. Sermama ajengan musani pato'atu minhu sayyi'atun, maka taatnya itu jadi sebuah kesalahan dan martabatnya dia di sisi Allah menjadi ardalul khalaik, paling hina-hinanya makhluk gitu. Maka penting musyahadah di setiap naon cenah perbuatan itu, baik perbuatan yang baik atau perbuatan yang salah, usahakan bisa musyahadah ka Gusti Allah dina eta perbuatan. Supaya naon? Supaya lamun taat teh mah urang semakin berkualitas di sisi Allah taat urang teh. Tangges kitu mah bakal jadi orang mukasyaf cenah urang teh. Bakal jadi orang yang munawwarul basiro, mata hatinya itu bercahaya. Namun orang bisa musyahadah dina taat ka Gusti Allah. Karena ibadah orang itu berkualitas di sisi Allah. Tapi sabaliknya lamun orang dina taat teu bisa musyahadah ka Gusti Allah itu, maka jatuhna eta taat teh jadi maksiat pikeun urang. Efekna geus puguh deui ka di akhirat mah gitu.
diawurkeun ku Gusti Allah. Faqadimna alama amilu wa ja'alna haba'am mansura, diawurkeun ya moal tah dalenjang kami ning maneh mah kitu ceuk. Dikir maneh mah ibadah ente mah lenjang kami tah. Mun bahasa urang mah lebok ke maneh kitu. Bahasa eta nu kitu. Tada hare ku maneh kitu. Gusur malaikat nu kieu mah kitu ceuk. Di dunia na malah efekna teh zikir gitu, malah efekna eta sholawat, malah efekna eta salat, malah efekna eta puasa. Nu aya naon atuh? Semakin bingung seperti orang yang berada di dalam kegelapan gitu. Bingung mau pucap ke mana gitu. Deket karena tersesatna. Itu terus naon deui? Lo bakal bingung, lo bakal susah. Tak iya meraninya, palingan atuh sholatku sholat nah, lo beri, yang pusing wae gitu atuh. Oh iya gini gitu, kunci nah, harusnya, gitu. Padahal orang teh usaha, ya gitu teh ada. Bingung, galau, kudu kumaha, mas pusing, gitu ya dilandih ku batur teh si pusing. Tak iya mungkin, orang tak bisa musyahadah, tapi sok sanajan orang ahli maksiat, tapi musyahadah ka Gusti Allah dina eta maksiat, sehingga daek taubat orang dina eta maksiat gitu, justru si eta bakal seperti ulama tuh Ibrahim bin Adham jadi wali besar. Dulunya tukang rampok, begal itu. Selain daripada ngarampas harta batur teh maehan itu. Tapi suatu saat dia musyahadah dina perbuatanana timbul ka isin ngarasa hina di sisi Allah. Dari situ Allah merhidayah kamantena. Jadi dina maksiat ningali Allah gitu. Akhirnya Allah ngarangkul kamantena dijadikan ku Gusti Allah waliul a'zam, wali yang agung, wali yang mulia. Ibrahim bin Adham. Tak itu para bapak sadayana maksud daripada ini hikmah. Jadi penting di dalam segala perbuatan, baik yang baik ataupun yang jelek, kita musyahadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya apa? Yang baik semakin berkualitas di sisi Allah, aya efek. Karena hati orang, karena kehidupan orang gitu. Namun sholat mah inna sholata tanha anil fahsya wal munkar gitu. Karasa gitu. Terus lamun dina maksiat jadi taat. Orang teh justru kalau lebih diberi cahaya di ku Gusti Allah teh gitu. Padahal mah maksiat. Ada yang suruh Kangjeng cenah. Kangjeng berkata bahwa di surga di akhirat itu nanti bakal banyak orang yang masuk neraka karena ibadahnya. Begitu juga bakal banyak orang yang masuk surga karena maksiatnya. Suruh Kangjeng dah. Nah berarti anu asup ka neraka jeung anu kasup surga eta nyaeta jalma-jalma anu bisa musyahadah dina perbuatan-perbuatanana gitu. Sur Kanjeng ya gitu. Ya orang yang mudah-mudahan nya gitu. Nya tuh Kang abdi hoyong tiasa musyahadah. Itu sehingga abdi dikir teh jadi karasa manfaatna. Gitu. Dikir teh jadi nambahan abdi teh kama'rifatan ka Allah gitu. Terus lamun teh mah jatuh tina maksiat justru Allah teh ngaganti ku kahadian. Teu abdi hoyong tiasa kitu kumaha ta carana? Hayang tiasa musyahadah kitu kumaha? Kada hafal berarti obat-obatna ya. Hoyong teh kira-kira ya. Kiat-kiat. Jadi tiasa musyahadah dina setiap perbuatan gitu, sehingga
Yang baik semakin berkualitas, yang jahat jadi baik gitu. Akhirnya efeknya karasa ke di dunia teh jadi tenang gitu. Aya jeung eueuh teh tenang we. Aya karasa ayana eueuh teu karasa eueuhna gitu. Teu tenang. Nyasar mama ajengan musannif lamun urang hayang musyahadah dina setiap perbuatan sehingga yang baik semakin baik, yang jelek jadi baik itu maka tilu cenah kiat-kiatna. Lumayan bariratnya. Wayahna ini pan makomna musyahadah ya, lin muraqabah di makomna musyahadah. Makomna musyahadah. Itu seperti Sayyidil Walid ya gitu, pimpinan orang sadaya. Guru mursyid orang sadaya itu tos makom musyahadah. Geus tenang manteuna gitu. Mana cenah nu tilu teh nomor kahiji lamun urang hayang musyahadah dina semua perbuatan ajuhdu di dunia sing daek juhud di dunia gitu. Sing daek juhud di dunia. Naon ari juhud teh? Juhud teh ta'rifna perkara anu di Allah lebih kita percayai daripada apa yang ada di tangan kita dan di makhluk. Itu juhud. Jadi orang teh leuwih percaya ke Allah daripada ke siapapun, hatta kepada diri kita sendiri. Ciri jalma juhud qanaat teu loba kahayang. Non ari qanaat teh ngalap cukup kuno aya. Bayu junu aya we pake ulah hayang mulian ulah. Qanaat. Ya istri nu aya we gitu. Ulah hayang ngadua tilu ulah nu aya we gitu. Ngalap cukup kuno aya. Da eta ge moal saep-saep insyaallah. Lain ku ajal gitu. Nah baru terus kenging ku ajal tiasa gitu hayang deui ge teu aya. Tuh. Terus makanan, kendaraan alam cukup kuno aya. Ulah loba kahayang melebihi daripada apa yang ada yang Allah beri. Itu minimalna juhud atau yang disebut dengan qanaat. Wali juhding daqoni cekal biana gitu. Ciri orang yang juhud adalah teu loba kahayang nu aya we dipake itu. Boga motor eta we pake ka ditu ka dieu. Boga mobil eta we pake nu ka dieu. Ulah hayang ganti nu sanes ulah. Ari masih keneh sae mah. Tuh. Nyata abdi mah teu mobil teu motor, eta masih keneh berfungsi teu mapah teh sampean. Eta we anggo mapah. Ulah hayang motor siga batur hayang boga motor hayang boga mobil ulah. Eta we anggo. Hiji tah, urang hayang musyahadah ka Allah. Aduh riutnya namanya. Unggal poe nyekelan HP. Senengkeun TikTok, Instagram, Facebook. Usina teh pan merah harta we batur ditempuan wae unggal poe kurang. Leuwih didikir panempuan yang lamun scroll TikTok teh. Pan eta teh lumayan jadi candu kana otak teh. Ya kan? Jadi candu sehingga hayang si kaita sayang si kaita tek gitu. Pasti kan itu nanti lo bakal hayang si kaita. Hese geus kitu mah. Kok itu na musyahadah komo gitu. Cenah. Berarti kumaha atuh? Hanya bahaya aneh we. Hayang qanaat, hayang juhud mah gitu. Sehingga bisa musyahadah. Atau ningali anu kitu cukup aja nelpon lah sakitu we paling kitu we geus cukup sekolot ngomong gitu ulah hayang scrollan lamun hayang musyahadah tuh ada penyakit jelema loba kahayang teh gara-gara loba titinggalian jelema loba kahayang sehingga teu qanaat ka dituna sababna naon loba nu ditingali loba ameng socana
Sedangkan Allah Subhanahu wa taala negur perilaku seperti itu teh ka Allah dina Al-Qur'an, wala tamuddanna ainaika lima matta'na. Anjeun Muhammad kade ulah manyangkeun paningali karena apa-apa yang kami berikan dari kenikmatan-kenikmatan kepada orang-orang kafir. Itu akan membuat hati engkau tetegas gitu. Manyangkeun panon berarti lamun urang main apa? Kita scroll TikTok itu kan manyangkeun panon. Lumayan ya zaman ayeuna mah gitu. Sih kan teh. Tapi bisa ari bener-bener mah gitu. Bener-bener mah. Ada kenikmatan tenang hati itu luar biasa. Kenikmatan tenang hati, diberi ketenangan hati ku Gusti Allah itu luar biasa. Melebihi daripada nikmatna urangnya nempuan karar itu. Itu nempuan media sosial seperti karar itu. Nempuan dunia ya nikmat tenang. Jadi bawa anak ingat ke Allah, ingat deh ke Allah, ingat deh ke Allah gitu. Hiji tah. Namun orang hayang musyahadah ke Allah sehingga tadi teh semua perbuatan orang teh baik di sisi Allah. Nah mereka duana kasratud dzikri wal fikri. Tah yo nyeueurkeun dzikir. Ulah poho kana wadipah gitu. Ya. Wadipah di thariqah orang ya ulah pokok. Lamun bisa tambah. Selain daripada itu sing inget di sing loba tapakur. Sing loba tapakur kana ciptaan Allah. Tapakur eta heula we. Loba tapakur. Loba merenung. Dua tah. Katiluna cenah hadirin sadayana kunci dalam urang musyahadah ka Gusti Allah suhbatul ulama ussolihin sing daek berkawan dengan orang-orang ulama-ulama yang soleh. Tabarang siapa yang bisa melakukan 3 hal ini maka insya Allah dia akan bisa musyahadah ka Gusti Allah di setiap perbuatan. Baik yang baik ataupun yang jelek. Sehingga yang baik nantinya jadi lebih berkualitas di sisi Allah. Dirinya maka rasa gitu. Oh, palingon tuh baturnya bismillahirrahmanirrahim geus bisa ngapung sakitu. Urang ya 1000 kali bismillah masih kan ya gitu. Nah, baheula kan ya. Bismillah teh langsung bisa ngapung nih batur. Tahu ya dengan Khalid bin Walid tuh ketika diberi racun ku Yahudi, racun lagi pang naon cek urang pang matih-matihna gitu. Lamun Islam bener cenah kitu tah inum ku anjeun naon cenah racun cek Yahudi itu. Cokot Khalid bin Walid bismillahirrahmanirrahim lak. Sugan aya ngagibrik-gibrik tah aya. Gitu. Yakin teh Islam benar langsung masuk Islam teh Yahudi bisa ngislamkeun batur ku bismillah hungkul ari geus musyahadah atuh meren duit eta mah gitu masalah nu karar itu mah gitu duit mah dalil umur eta masalah rasa gitu dan orang lain sok dibalik ke duit nu panggede teu sangapung bisa lumpang di jalan dengan tuh Mama Sanja tuh bisa numpang di jalan, dia numpang di jalan, numpang di cai, ya bisa berjalan di atas air. Itu, ku Bismillahungku sakit. Kamu orang medikir banyak di sini. Gitu. Ya kunaon teh karasa wae ning Kang Daya tadi ya musyahadah anak urang. Musyahadah. Gitu. Urang teh nempo Allah dina eta zikir teh. Ingat zikir orang teh ku Allah sadayana salat orang ku Allah. Tak ketika maksiat oke da jelema malah pasti na maksiat.
Opat pan. Setiap hari jelema itu mau lepas di takdir Allah nu opat. Hiji nikmat, musibat, taat, maksiat. Opat. Nikmat, musibat, taat, maksiat. Opat ini setiap hari jelema itu mau lepas. Itu geus takdir Allah tah nguji ka jelema. Tinggal orang nyikapina. Berarti lamun taat dikrul minah ingat ya ke Allah, musyahadah ke Allah. Lamun maksiat begitu juga. Naon cenah? Ingat ka Gusti Allah supaya daek tobat. Ingat eta teh ujian, ingat eta teh anugerah ti Gusti Allah ka urang. Negur ka urang, hei maneh teh makhluk teu daya upaya. Tah buktina geuning-geuning. Tuh. Kapan urang mulo Solomon lamun teu inget model kieu nya sok rada-rada putus asa ya. Nah dikir teh keur dikir semangat sehari 2 hari 3 hari sampai aya 1 tahun terus urang teh tadi dia aya sing urang kalah asal ada soleh ya bawa jadi wali kami teh ya gitu pandeulna masuk kitu lin tah aya na ku Gusti Allah di maksiatan urang teh supaya inget ulah sampai gitu supaya urang teh teu ujug teh di maksiatan ku Gusti teh gelincir tah kade ulah putus asa. Di situ Allah hanya mengingatkan buru-buru tobat gitu. Supaya orang teh nusa tahun eta dilakukan tiba-tiba maksiat tapi orang ditobatan gitu teh hilang dan nusa tahun eta teh. Ngan lamun urang nusa tahun eta ibadah tiba-tiba maksiat putus asa bea kabeh. Gitu. Maot harita suul khotimah. Wahakala para bapak, para jamaah sadayana, hikmah yang tercantum di dalam hikam ini yang 14 seperti itu. Jadi kuncina tilunya, namun orang yang musyahadah ka Gusti Allah, sehingga orang terhirup di dunia tenang, di akhirat senang deh gitu. Sing bisa musyahadah ka Gusti Allah kuncina tilu, hiji sing juhud di dunia alias alap cukup. Anu aya ulah loba kahayang carana hiji ulah nyaho harga kadua ulah nyaho nu rame-rame itu carana ulah nyaho harga jeung ulah nyaho nu rame-rame sabab nyaho harga jeung nyaho nu rame-rame gitu bakal loba kahayang na otak mun hayang juhud musyahadah kadua anak sing ngolah geus ngareuna nyeueurkeun dikir jeung tapakur katiluna sing daek rejengan jeung para ulama anu soleh para habaib anu saroleh wahakada para jamaah sadayana hikmah yang ke-14 dicukupkan sekian mudah-mudahan kita semua diberi taufik dan hidayah oleh Allah sehingga bisa melaksanakan hikmah ini amin ya Allah ya rabbal alamin ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah la hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.